Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng sadayana sadulur Garaja TV. Dina video anu kadua ieu, Sim Kurim sebagai admin Garaja TV nuju di sawah urang sadayana juningali kondisi panen di desa urang tercinta ieu nyaeta desa Garajati. Bilih aya anu kangen karena kondisi panen di sawah urang, dapatkan informasi mengenai desa urang Garajati tercinta ieu. Wabil khususna kangge anu merantau, kangge melepas kangen ka desa urang sadayana, khususna kangen di sawah urang sadayana. Mangga lajengkeun ningali. Thank you.
Thank you.